batila batila wa zukna jinabah. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntu aya kaula teh marrotan dina sabalikan. Inda Syaikh Abi Abbas Al-Mursi caketeun Syaikh Abi Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu. Fakultu mangka ngucap kaula fi nafsina hate kaula asya'a kana pirang-pirang perkara. Fakola mangka ngadausa Syaikhu guru. In kanat lamun aya naon an nafsu hawa nafsu eta laka tetep dianjeun. Pasna mangka kudu midamel anjeun biha kana eta nafsa biha kana eta nafsu maka na perkara syita nu karep anjeun. Walan tastatia jeung moal mampu anjeun dalika kana eta nafsu. Tuma kola teras ngadauh iya Syaikh Abi Abbas Al-Mursi. An-nafsu ari nafsu teta kalmar ati seperti awewe. Kulama aksar ta dina samang-samangsa ngalobakeun anjeun hisomaha kana ngamusuhana iya mar'ah. Aksarot mangka bakal ngalobakeun iya nafsu hisomaka kana ngamusuhana anjeun. Pasal lima mangka kudu masrahkeun anjeun kana eta nafsu ila rabbiha ka pangeranna ieu nafsu. Yaf'alu anu bakal migawe ieu rabbu biha kana eta nafsu ma kana perkara yasya'u anu ngresakeun ieu rabbu kana eta ma. Parubama taibda mangka terkadang kahesean anjeun teh pitarbiati hatina ngadidikna eta nafsu. Palatan kodu mangka henteu turut tudaik turut ieu nafsu laka kanjeun. Pal muslimu mangka rijal memusim eta manjalma aslama nu masrahkeun isiman illallahi ka Gusti Allah. Bidalili kaulihi taala kalawan dalil dawuhan Allah taala. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Manana wallahu alam bil muradih innallaha asyana Gusti Allah eta ishtara tasmuli ya Allah. Minal mu'minina teh pirang-pirang jalma mu'min anfusahum kana diri-dirina ya mu'minin wa amwalahum sareng harta-hartana ya mu'minin. Bi anna lahum sanyana eta tetep keur eta mu'minin al jannata aya surga. Idza ahbaka di mana-mana mika cinta kanjeun saha maulaka pangeran anjeun. Arodo mangka bakal mengkolkeun ieu Allah atau maulak. Anka kanjeun asabaka kana pirang-pirang sobat anjeun. Hatta la tastagilla sehingga teu katungkul anjeun bihim kueta sab anhu jauh ti Allah atau maulak kana. Wa qata'a sareng ayeuna bakal megatkeun ieu maulak atau Allah. Ala ikoka kana pirang-pirang hubungan anjeun minal makhlukin ti sapirang-pirang makhluk hatta tarjain sehingga anjeun bebalik ilaihi ka maulak. Kam seueur pisan tatlubu kam pirang-pirang tatlubu geus nuntut anjeun nafsaka kana nafsu anjeun ila taati kana kataatan. Wahia ariya nafsaka teta tatako adu kadon diuk iya nafsaka. Indama tahtaju aing pasina butuh anjun ilamu ala jati nafsika kana ngubaran nafsu anjun. Bil ibtidai dina kawitana. Paida dakot mangka dimana-mana ngasaan iya nafsaka alminnata kana anugerah Allah. Jaat mangka bakal datang ieu nafsaka ikhtiaron kalawan kahayang sorangan. Falhalawatu mangkari falhalawatu mangkari angis allati tajiduha anu mangihan ya nafsaka kana eta halawah fil maksiati nalika maksiat. Eta tarjiu mangka bakal balik ya halawah
tajiduha mangihan ieu nafsaka kana eta atawa anjeun kana eta halawah fitati dina taat. Misalul imani ari umpamana iman fil qalbina hate eta kasajor til hadri saperti tetangkalan anu hejo. Baida kasurat mangka di mana loba alaihima munasarah malih alaihima kana alaiha alaiha kana eta ayana kitu qalbi non almasi pirang-pirang nasihat ya bisat mangka garing ieu sajarah kana qalba tenan kana sajarah ya wa paraga sareng ayana kitu beak non imdaduha non imdaduha pertumbuhanna ieu sajarah. Paman ahabah makasih saja mika cinta yaman al-kiaman kana ngadeg bil wajibati dina pirang-pirang kawajiban. Paliat ruk maka kedah ninggalkan yaman al-muharramati kana pirang-pirang paharaman. Paman taro kajing si saja manu ninggalkan yaman al-makruhati kana pirang-pirang pamakruhan ui. Nak maka bakal ditulungan isiman ala tahsil khairati ker ngahasilkan pirang-pirang kesayan. Paman taro kajing si saja meninggalkan yaman al-mubahati kana pirang-pirang pembahan wassa'an. Maka bakal ngejembarkan Allah alaihi taman tausiatan kalawan jembar pisanan. La yasauha anu mual mahi atawa muat. Anu mual ayana kita muat kana eta tausiah non akluhu akalna etaman. Wabaha jeng bakal ngemenangkan Allah lau ketaman hadrotahu kana hadrohna Allah. Pemantaro kajung sija meninggalkan iman istimewa maka nangupingkan perkara hurimanu diharamkan etama alahi ketaman. Asmahu maka bakal ngupingkan Allah ketaman kalamahu kana ayana dawahana Allah. Bisi beda tuturkan ya nuturkan syarah etana mah sokain beda kita setis. Walakin nama jeng tetapi nari perkara atau sahun tenanawan. Walakin ma ahwana tetapi nadu hayana kitu enteng ya mal kurbata kana ibadah. Alatipi anu eta tetap tina eta kurbah teh hawa nafsi kari hawa nafsu anjir. Alaika ngelehkeun anjir. Wama sekolah jeng aduh berat kaci dah sekolah berat kini tama makana perkara laisan utaya fihi laisan utaya eta fihi tetap dina tama hawa ari hawa nafsu misalu ari umpamana ieu mah sekolah eta anta hujja seperti menggaji anjeun tanapulan karena arah-arah haji sunat. Aida kila bain kila mangkala mun ucapkeun laka kanjeng tasodak kada sedekah anjeun bidzalika kueta ongkos haji. Bidzalika kueta ongkos haji biaya haji. Syaqo mangka berat ieu tasodak atau sedako alaika kanjeng. Liana amrul haji kana sanyana perkara na haji eta yuro katempo ya amr. Wali nafsi mangka yana kitu eta tetep karnapsu pina haji hadun ari bagian wasodakotu jeng ari sodakoh eta tukwa ditilepan ya sodakoh watunsa jeng dipopohokun ya sodakoh wakadalik hajinya kiri seperti ayana kitu amrol haji dar suka ari ngadaresna anjen al ilmu kana ilmu ligorilah karna salianti Allah. Painaka makasin anjen eta tadrusu ngadaras anjen alaila tipeting kulahu tegesa sakabehna lail. Wa nafsuka bari ari nafsu anjen teh eta tayyibatun anu ngeunah bijalika kana eta darsu. Wa idza kilalaka maka di mana caroskeun ka anjen sholli. Salat anjen bilaili tipeting rakaat ini kana dua rakaat. Syaqqa maka berat naon zalika eta syakau maka berat non dalika eta soli alaika kanjeng. Dan rokaat ini sanyana karena sanyana dua rokaat baina kanu tetap antara anjeun wa baina Allah taala sareng antaran Allah taala eta laisa. Eta laisa daya eta fihi madina eta rokaatain lin nafsi ker ayana kitu nafsu naon hadun bagian. Wal qiraatu jeung ari maca Qur'an wa darasu sareng ngadaras ilmu etalin nafsi aya bagian keur nafsu.
Atawa lin nafsi ayana ker nafsu fihima eta fihima. Fihima eta tetep tina eta kiraah sareng darasu haddun musyarakatun lin nafsi ari bagian anu deureujeungan jeung manusia atawa deureujeungkeun jeung manusia. Wali aji dalika maka kulantaran eta haddun hufifa mangka dientengkeun naon alaihima kana eta ayana kiraah wa darasu. Walang ada usaha badan usaha balina yana ulama sufi takot hayang kacida atau rindu. Nah nafsi diri kaulah ilaz zawaji nafsi ayana nafsu kaulah ilaz zawaji kana kawin kana nikah. Parwa itu mangka kaulah ningal almi roba kenapa imaran. Kodin sakko teman-teman ayo kodin sakko nyata-nyata melah. Belah ya mihrobah roja serang keluar minutina ya mihrob naon naklun sendal min dahabin tina emas mukalalun anu dihias bilului kumutiara pagila maka dicauskin lika kaula hadari na'lun teta na'luha sendalna iu jauh jatuka teta na'luha sandalna jauh jatuka fakaifa wajwaka mangka eta kumaha ari ayana raraina eta ayana kita jauh jatuka pan koto'at mangka narima pegat non syahwatun.